kebat lampah nasi toleng manehna lempang mapai jalan desa dipirig ku angin leutik dihibur ku sora manuk jalan nu disorang pungkal pengkol sakapeung mapai jalan pasawahan sakapeung nyorang Tegal jeung kebon-kebon nu akhirna jog anyog kalemur Cirangrang. Haha, bagea Cirangrang lah bagea ke ni uing ya. Si toleng teh ya uing rek nganyang kanu lenyang, rek ulin kanu gelis, rek anjang sono kanu donto, anu denok. Hehehe, wanya. Si toleng ngagandeang lempang mapai jalan gede. Kenca katuhun ngajajar imah sakapeung papaliwat jeung jelema ngan daregig eueuh anu nanya ka si toleng teu malire.